ibu-ibu cicing, cicing, cicing. Ieu sim kuring nek nanya ka jamaah bapak-bapak, Pak coba tolong jawab dengan sejujur-jujurnya tong sieun. Dibela kuy. Pak coba tolong jawab pamajikan bapak akhlakna, budina, bapak boga duit jeung bapak teu boga duit beda teu jawab. Denge. Beda. Ai keur boga duit mah bager. Keur teu boga duit nyengsol. Nyengir mikir. Ai salaki kalau loba duit mah komo lamun salaki balik pulsa kas di Jakarta. Angkalibung ku babawaan karek juru turun tina angkot, juru turun tina ojek pan jauh kene geus gugupah. Ngadadak tiga si kajol. Nu tina gang eta ibu-ibu bari dipuikeun eta androk. Nyeples kajol pasir kurai. Langsung ngalagu. Ha. Atuh ditemalan ku salakina balik gawe. Eta ibu-ibu nemalan deui. Ha. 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 Atuh langsung eueuh datang Pak RT. Cek Pak RT. Paling nyanyi eta Pak RT darurung jeung reregan nu burung jeung nu Capek aing ngopi heula. Wios ngopi heula wios. Capek tarombokeun nya. Uing rek ngopi heula. Ah, tambahlah kagok kan palatkeun ka subuh lah. Geus jam jieu lah, udah halodo mun hujan bubar gitu lah. Teh mana bi teh? Anu burung jeung nu edanna. Heuh, pan ai salaki loba duit mah manja. Ngomong ge cadel, papa mama. Langsung diusapan, papa. Ada apa mam? Ngedeng, ada papa mama. Ngayang nalapung. Papa, ada apa mam? Ngomong lagi cadel. Pak, naon? Mana aya ti? Eta salakina ngahuleng. Nah, dia nyarios naon? Papa, mana aya ti? Itu bahasa Arab di mana? Sekali di mana? Bapak sakarek ngaleuh. Papa, ana aya ti. Naon teh ana aya ti, ana aya ti. Naon hartina? Oh, papa ka mana wae sih? Oh, meuni ana aya ti. Ya Robbana, papa ana aya ti habi ono idan duli. Coba eta mikir edan. Naon hartina eta ana aya ti ono idan duli? Artikeun coba, oh bapak ka mana wae sih habi sono kacida rindu sekali. Oh, eta muni ono idan duli. Ya Robbana, pan geus nepi ka imah mancana teu anggeus-anggeus cadelna teu cagur. Eta nepi ka imah bari lepakan salakina. Ah, naon deui sia? Sing kaharti ngomong teh. Entan henteu entit. Naon naon asa aneh deui naon? Entan henteu entit. Oh, naon hartina? Bujal atuh saeutik. Meuni entan atuh entit aja. Ai salaki keur boga duit teh manja. Eta tengah peuting jam 11 akang manjana teu anggeus. Mungkin parah. Ah, naon deui sia? Ha, ah, naon? Hentang hengka, hena encot. Naon ai maneh ngomong teu ka hati? Oh, hentang hengka, hena encot. Heuh, naon coba hartikeun kana bahasa pasir kurai. Heueuh bapa, calana muka kutang morosot. Allah Robbana. Salaki loba duit mah manja. Tapi punten umi manja kitu sok teh ketika salaki keur boga duit. Tapi ketika salaki geus beak duitna cuaca mendadak men eta biwir nyung panon nyingsa kasalaki jiga rek ngahakan jiga rek ngahakan Bener gitu. Aduh apa? Salaki geus beak duit mah biasa apa molot-molot lah. Bibir teh muncrat-muncrat eta jigong. Sindiran tangku sinden mah itu. Jalan-jalan ka Banjaran Cemimin. Anu geulis gerak ka payun. Aduh eta Cemimin calipan payuna dina mulut. Harusnya si balik ah Kang Cemimin wae. Jalan-jalan ka Banjaran eta Cekoko. Aya Cekoko. Mana Cekoko? Paling mana? Oh geuningan eta Cekokom teh yang cinung hideung.